إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده أما بعد Ya para bapak, miwah para ibu, ikhwatu iman, jemaah pengawasan Masjid Al-Islah, rahimani wa rahimakumullah. Masih ayeuna panginten hadis nu diluhun kaitan sareng bab wakaf ya. Jadi bab wakaf ya. Mari sabaraha hadis didugikeun kautamaan wakaf ya. Jadi antawis wakaf teh nyata upami dina bahasa Nabi mah kategorina sodakoh jariah. Sodakoh anu pahalana teh turui ngocor sanajan urang tos ngantunkeun ieu alam pawenangan. Nyata diantawisna wakaf. Nah, bisa ngocor tului margi wakaf mah tekenging dical, tekenging dihibahkeun, tekenging diwariskeun. Nah, jadi eta panginten kautamaan wakaf. Tanaon nu didugikeun ku Nabi kantos dicontoan ku sahabat Umar bin Khattab. Umar itu Umar dianggap ya ku para ulama sebagai jami nu pangpayuna ngawakafkeun. Ya, jadi nalika Nabi ngamotivasi ka para sahabat supaya wakaf, tah maka jami pangpayuna ngawakafkeun teh nyaeta Umar bin Khattab. Ya, saya can nu sanesna. Nyata tanah ya di Khaibar ya, anu Umar kabagian. Jadi Khaibar teh hiji ya penduduk orang-orang Yahudi anu ditaklukkeun ku umat Islam, maka otomatis segala aset nu aya di Khaibar milik umat Islam. Ta Umar kabagian kana sanes mah dimampaatkeun pangintenya dicana kasilna ya kalbat Rasul oge ta Ali Umar mah disodakokeun tenapi dewa. Tapi pangitan hadis nanya. Wan ibni Umar katampi ti ibnu Umar, putra Umar. Jadi Umar gaduh putra namina ibnu Umar. Tawa Abdullah bin Umar. Radhiyallahu anhuma, mugi Allah mikarido ka anjeunna duaan. Karamana Umar bin Khattab. Qala ibnu Umar putra Umar sasauran asoba tos kenging pimilik Umaru Umar Ardon hiji tanah di Khaibaro di daerah Khaibar. Jadi dari ka Umar kenging bagian tanah Khaibar ya. Fa'atan Nabi sallallahu alaihi wasallam, lajeng anjeuna langsung we nepangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yastamiruhu bade nyuhunkeun pendapat. Bade nyuhunkeun saran. Ya takmiru nya ya urang aya muktamar ya iktamaro ya tamiru nya eta tina kalimat ieu nya ya, jadi nyuhunkeun saran nyuhunkeun pendapat pihak ngeunaan tanah Khaibar ieu jadi kumaha saena panjenengna tangtosna hoyong anu ieu tanah teh jadi manfaat oge jadi pahala khususna kanggo Umar bin Khattab. Faqala maka anjeuna sasauran saha Umar. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, inni saestuna abdi asabtu tos kenging. Ya, asabtu tos kenging. Ardon hiji tanah di taneuh bi Khaibaro, di Khaibar. Jadi cenah kabagian Rasulullah di Khaibar teh nya. Sapa Rasulullah ngabagi-bagi pangintanya wilayah Khaibar ka kabagian. Lam usib anu abdi tekenge tep kantos usib ngapi milik ngengengken malan hiji harta kotu sama sekali. Jadi simkuring cenah asa can kantos kengeng harta ya artinya kekayaan ya huwa anu eta harta teh an pasu leuwih berharga ya langkung ageung ya
bernilai gitu kan. Ya, indi anu dipimili kusim kuring minhu tibatan eta tanah. Jadi ternyata naon di pasikeun ku Nabi dibagi-bagi pani Khaibar teh ternyata ieu harta nu pang agengna oge pang ya pang milena ageng. Di harta nu paling berharga. Ya. Karena emang Khaibar teh tanah subur. Eta kakenal ku kebona kurma. Ya, mun urang mah meureun wah kengeng naon gitu ya. Ya. Jadi antawis kekayaan Umar bin Khattab, wilayah-wilayah tempat-tempat tanah-tanah atau namanya harta-harta, nah, ternyata Khaibar teh kategorina harta anu wah bernilai tinggi. Jadi nguntungkeun lah secara materi mahnya. Maka Rasul abi kedah kumah atuh banyak. Jadi harta teh anu paling berharga, ya. Paling berharga. Maka saur Nabi, kola Nabi ngadau, insi tak lamun anjen hoyong mah habas tak atu wakap ke tahan aslaha eta tangkalna. Tatangkalana gitu. Jadi maksana mah asalna. Nusya atu kieu lamun anjen hoyong mah sok wakapkeun eta tanah teh. Jadi si ditangkalna jeung tanahna teh wakapkeun. Tangke hasilna watasodakta tuluy anjen bagikeun sodakokeun biha eta hasil tinu eta tatangkal teh. Karena emang Khaibar kakenal negara daerah anu subur anu baheula mah dipimilik ku orang Yahudi. Urang mah urang tanah Lembang nya. Kengeng sahektar di Lembang, wah, bari subur makmur. Ya, gitu. Bari mun teu subur meureun kengeng hotel gitu naon we gitu. Fasilitas villa. Nah, jadi Umar teh panginten hoyong nu langkung mampat. Ya. Akhirnya nya Umar teh oh iya atuh siap. Jadi Umar akhirnya nampi saran ti Rasulullah, maka anjeunna ngawakafkeun eta tanah Khaibar nya jeung ya tatangkalanna tangkal korma nya ka Rasulullah, maksudna nya ka negara nya ka umat Islam ka Allah Subhanahu wa taala ngan pengurusanna ka negara. Kala saur Ibnu Umar fataṣaddaqa biha Umarunya Umar teh atuh nyodakokeun. Jadi hasil tinu eta tangkal korma teh ghairu annahu kajabi annahu saesuna anjeunna la yubau asluha. Asalna tangkalna teu dijual wala yurasu teu diwariskeun wala yuhabu oge teu dihibah. Jadi pastikan secara cuma-cuma. Eta teh bahasa yang nama wakaf. Ya, nah, jadi Umar ngawakafkan tanah Khaibar anu wah piuntungna hasilna luar biasa. Bahasa nage anfasu indi. Jadi harta nu paling berharga. Pimiliku kaula teh nyata. Tapi pangeran Ikhwan Fiddin kautaman Umar bin Khattabnya. Jadi Umar bin Khattab sahabat Nabi alaihi wasallam anu luar biasa dermawana berehanana ya dugi ka anjeunna ngawakafkeun nyodakokeun nyata tanah Khaibar. Padahal pami nurutkeun keuntungan dunia mah aduh katanya menguntungkan. Taya dalil ka urang sarena jadi sangat dianjurkannya ditekenkeun pisan pami urang bade ngawakafkeun teh ya barang-barang mun tanah-tanah anu memang nupang saya ieu mah diwakafkeun pang jauhna. Saya cenah abi bade wakaf ka masih tanah di mana tuh di Kalimantan 5 hektar. Saha nu ngurusna ya. Nah, kan seur wakaf-wakaf persatuan Islam persisnya itu kan berhektar-hektar. Beda ari teu ngahasilkeun kudu diurus deui mah atuh meureun perlu deui biaya. Urang seur ngawakafkeun teh ya kadang-kadang hapuntenya anu kirang menghasilkan teu produktif kadang tanah tapi wah gunung mana
Nah, jadi pamininggal karena kebiasaan sahabat mah isu wakaf teh sodako teh kedah anu pangsae hasilna pang ageungna supaya manfaatna ge ageung. Ya. Nah, jadi pami ibu bapak bade wakaf tong tanah nu dilembur atuh. Misalnya ibu begaduh tanah ya, di kota, tah nu di kota sok wakafkeun gaduh kebon anu subur sok anu. Ima kajian wakaf tu aya cenah usah keur kuburan waktu di lembur, aduh atuh jauh teuing meureun lamun rek ngurebkeun. Tah kan aya ayatnya di surat Al Imran nya lang tanah lal biro lang tanah lul biro hatta tuntiku mimma tukin. Anjeun moal ngahontal kana kahadean anu sabenerna sehingga anjeun ngainfakeun harta anu paling dipikat cinta ku anjeun. Ah. Nu kadua ya ge dari ka urang sadayana yang memang tanah-tanah atawa barang-barang nu wakaf teh mun tiasa mah produktif anu ngahasilkeun nguntungkeun ta eta kauntungan teh dibagikeun ka kaum muslim. Kasih guring pernah ngasar gini nya di no group nyaeta tangkal alpukat deh nyaeta kan ya sayanya jadi maksudnya orang memang kedah aina terus berpikirnya kadinya jadi pamianu gaduh kebon-kebon tanah-tanah subuhnya cuma sarkana pembahasan satu acana kedah dimakmurkan dihirupkan sok gaduh kebon gaduh tanah anu caket pelakan secara profesional urang mah melak teh kajen cep antepkeun atuh profesional modala soknya tangke hasilna biasa dibagikeun ya mun dical ka jamaah kan moal awis awis teuing coba pamayana masjid misalnya punya kebon cengeng kan moal riweuh teuing ayeuna. Sim goreng di Ciamisnya itu kan di Morgosari no teh. Terus naon sama teh teu ada ini. Nah, cengekna. Nah, sok ibu enak nyamel traseurnya. Hese, nah, kan nah kieu. Sapami urang gaduh kan, gaduh produktif pertanian tanah diurus secara ahli kan meureun bisa ya kitu nya bisa maslahat pengennya hasilnya biasa dical tangke hasilnya biasa kanggo masjid kanggo kepentingan kaum kaum muslimin. Jadi wakaf-wakaf produktifnya istilahnya. Nah, jadi Umar ge sama. Jadi tangkalna teu diical jeung tanahna diwakafkeun tangke hasilna ya Umar nunjuk pengelola saha nu ahli tanyana mungkin biasa dibayar atau kumaha atau tinu hasilna seberapa persen tangke sesana dibagikeun ka kaum muslimin. Asim kuring upami pola pikirna atau siga Umar insyaallah mampu. Kan selama ini mah pola pikirna keuntungan pribadi. Kadang orang semakin kaya semakin rakus. Ya beli tanah gitu pelakan anu kan da aina cengeng cenah keur mahal, muli nyun kebon cengeng kanya itu pelakan itu. Ya. Asim kuring mah aduh nya akhirna ya lain kengeng kemaslahatan harus nama ke posisi-posisi kita emang aya alternatif ya, terutama di kalangan umat Islamnya gitu. Sok aya wakaf tanah gitu kan tak mengimbangi kondisi kerawis kita pelakan ke orang nalika hasil batur mahal kan orang bisa mengimbangi ical murah bisa mah soda oh, maka harga itu akan cepat kondusif gitu. Dan menyebabkan harga terus naik teh karena tidak ada tandingan, ya tidak ada tandingan jadi kosong kan ya di lapangan akhirnya ada orang bermain mafia gitu kan coba upami ayah misalnya umat Islam ya naik kan naik hasilnya sama bagi pun jika di zaman Utsman bin Affan ketika datang di Syam mau barang di Madinah kosong ya berarti upami kosong bakal awis kan langsung dipegat ke orang Yahudi ditawar sekali lipat dua kali lipat tapi katilu kali lipat 300% terdibikin ke Usman ya padahal menengan keuntungan lah wah mau barang kosong batinnya 300% wah
Tapi Umar mah kan teu Usman mana? Bisu disodakokeun. Akhirna kosong disodakokeun kan dina waktu yang cepat, posisi harga mulai stabil. Aita ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullahnya. Akhirna papa sodako biha, maka Umar nyodakokeun biha tinu hasil eta tangkal teh fil fuqara ka orang-orang fakir. Ya, mungkin orang fakir ingin tangkal ini, ingin buah ini kayaknya ukur ningali we da. Ya, ukur ningal tapi da teu mampu meser kayaknya da awis dan sebagainya. Tah ku aya harta wakaf mah sedekah. Jadi, aya asnaf orang-orang yang boleh menerima harta sedekah tina wakaf teh saha? Satu al fuqara, orang-orang fakir. Yang kedua wafil kurba, yang kerabat-kerabat dekat, tapi memang periyogi. Sok wargi-wargi urang sadayana teu sayos banget, terutama upami posisina ya. Nya beunghar ge teu naon da ieu mah lain zakat nya, harta wakaf teh setengah apa-apa. Keur ngadeukeutkeun ngajalin hubungan itu kan. Keur ngalilindeuk supaya ya daek ka masjid bareng. Nah, katilu waktu rikob ya. Hamba sahaya. Kopat wafi sabilillah, di jalan Allah nu berjuang, nu berdakwah di jalan Allah, para asati, para mubalig ya. Ya, para penggiat-penggiat dakwah gitu ya. Karena memerintah skillnya, taskil PJ jeung persistri, pemuda-pemudi. Coba orang gadog-gadog alpukat paji sakinta geus bagikeun ka dinya. Ka taskil setahun sakali kan lumayan teh. Sarumangat sigana nya. Nah, ke anggota sang yang gitu bere sigana atanya ya. Kemudian Ibnu Sabil teh jami anu kaseupeun bekal ya. Jadi mungkin Ibnu Umar Umar bin Khattab hasilnya disimpan banyak karena dikelola ku negara si hasil korma eta teh. Nah eta mah dipastikeun korma atau hasilna tangke hasilna dibagikeun ka orang nu kahabisan bekal. Aya orang rek nyoba ka tempat anu beak bekal di jalan ongkosan. Eta Ibnu Sa'd. Bahkan wadhaib ka tamu-tamu di mana ya. Kan banyak anu ngahaja datang ke orang Madinah yang diajar Islam. Seberapa poe saminggun tamu-tamu. Di kita kan banyak tamu-tamu ya, tamu-tamu di mana di luarnya kan itu. Ka urang sadayana. Seperti pesantren kayaknya, pesantren kan kadang orang tuana mau di mana gitu nginep itu kan aku harta-harta itu kan luar biasa. Jadi nggak apa-apa ya sudah kau tentang kau nama kekamaslahatan tangan ngurusnya aku mau meren kudu diurus ya teh merenya supaya berkembang saya tanya mau diantar wae la junaha tenanaon alaman waliyaha pikeun jalma anu ngurus eta tanahna an yakula mirunga dahar min hatinu eta hasil tesawi mas pengelolaan asok be mau digaji persentase sabar gaji itu itu tiasa harta wakaf teh antep keuneu sajadina engga harus dikelola oleh orang profesional jeung jama anu amanah ya. Kamu tangkal alpukat eta mah kan pendeknya itu bahaya ku dikelola itu di pagaran kudu aya anu ngontrol anu amanah hasilna begitu. Nah, jadi boleh. Jadi mengelola harta wakaf itu boleh ikut maka tadi dia pun tanya itu kan cai alisa itu merupakan wakafnya. Jadi perpindahan balong di Tasik dialihkan di dia pengelolaannya aya di dia. Aya pengelolaannya ya. Ada biaya operasional. Boleh menerima bagian? Boleh silakan. Ya, pasportos aya hasilna dianggo konsumsi misalnya dianggo roti bakar asati dianggo listrik misalnya itu nggak apa-apa ya bagian kecil tino harta wakaf persen itu sahaja sebenarnya itu nana sahaja bil ma'ruf ku cara nu hade nya disesuaikan tak ya standar mangawe salayak nah. Jadi kurang ting ulah berapa dacenai maharta nu Allah nya nu umat seetik ting ulah gitunya atau berlebihan oge tekengin gitu. Jadinya sawajarna. Kemudian wayut imu oge tiasa maparin tuangan
sidikon ya ka nya jang rencang sobat bagikeun hasilna ka sosobatan rencang ghairu mutamawwilin malan anu ya teu boga si urang boga sobat boga rerencangan boga rekan anu teu boga harta meunang diambil tinu wakaf dalam zakat ieu nya ieu mah sedekah ya sedekah itu boleh silakan ya asal memang layak ya kan eta kan bisa mendekatkan sirumuan ukhuwah ya. Bahkan bisa anjeunna tertarik karena dakwah urang sa eta bentuk pengembangan ekonomi pangmang ayeuna kada janten perhatesan itu jadi ulah nyala semakin kaya semakin rakus semakin ingin ini gitu kan sementara melihat suasana sekitar kaum miskin fakir kaum miskin sepantai pangintan saya ya. Kami memang dikelola ya, diurus secara baik saya tetap kami nunggah wakafkan teh lah kada anu nya siga umar itu anu produktif nu hasil ieu mah ngawakafkeun teh aduh punya di Papua di ujung itu wakaf tanah sawah misalnya karena orang ngurus meureunnya operasional kayak itu kade untungnya mah kadang pas-pasan jika PC kamari gaduh wakaf sawah di Ciamis ya, di Ciamis ini dihitung-hitung jadi lain hasil kanon nomokan anggo sepindah ke ini pakai kuburan ya gitunya puguh-puguh ya. Jadi gitu ya kadang pengelolaan atau profesional ya jadi kadang keamanan gitu. Orang jauh kontrol kan ya. Nah, jadi serba salah ya. Jadi harusnya wakaf teh luar biasa jadi kira-kira nah, wakafna cek simpuling mah kirang saya malah tase icalnya ical kealihkeun ka tempat anu strategis anu tiasa ngamampatkeun kan pamitos hasil mah luar biasa mutafaq alai Bukhari Muslim ya walabdul muslimin redaksina riwayat Muslim wa fi riwayatin lil Bukhari dina riwayat Imam Bukhari mah Rasulullah kieu sasaurana teh tos kieu cenah Umar tasaddaq bi aslihi sedekahkeun cenah wakafkeun tangkalna mah jadi tanahna jeng tangkalna wakafkeun ya layu bau tapi kucara teu bisa dijual wala yuhamu teu bisa dihibahkeun karena sudah diwakafke hasilna walakin tetapi yunfaku samaruhu ya dibere infak ya. Samaruhu hasilna jadi hasilna disoda sauna siga Utsman bin Affan ya, kan masih ada terpelihara ya karena pemerintahan Saudi dijaga dipelihara dikembangkan secara profesional asal makan sumur jadi kebun korma terus ayeuna karena modern jadi hotel dikembangkan secara profesional ya alhamdulillah ya asetna nambahan tah hasilna ya berapa persenna dibagikeun ka fakir miskin oge ka kerabat-kerabat Utsman ya anu baheula anu gaduh jalur panginten ya sapertos Haji Dahlan anu gaduh toko Dahlan paribu sadayana sauna tiap taun teh sok aya di Arab Saudi ya gitu karena memang secara garis keturunan aya kusaburang mah teh aya kan alhamdulillah teh aya ya nah pamih urang aya ge kabagian jadi tak kerabat-kerabat teh eta jadi keur menjaganya hubungan kekerabatan ini luar biasa. Nah, jadi di kita ge nya harepanna sim guring kaum kapayuna teh punya lah. Ya walau leutikanya naon we hasil. Jadi kita nyambung tuluy ka urang teh bareng bakal kalot da moal ngorawai nya. Urang geus kolot tuluykeun ka budakna. Nah, jadi ingat oh ieu teh hasil baheula terus putra urang generasi urang gitu kan. Wakaf ngan memang anu sesama ngelola selain profesional oke okay, ama tayeuh panginten anu sesah amanya tayeuh panginten
periogi diparataskan ke orang sadayana. Ari kira-kira sakira ngawakapkeun teu nguntungkeun mah ah cek simkuring mah beurat atuh mun ya mending we icalnya pindahkeun ka nu nusa ya balong lauk teh sawe ya. Jadi balong ye ya, lauk aya ya, sawe ya. Tapi kudu sian laukna pancingan-pancingan geusan ta. Ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah ya. Jadi ieu pangandanya jadi ieu kautaman saha Umar bin Khattab. Jadi anjeunna ngawakafkeun harta nu paling pangsaena nya kitu. Ari urang makan nyodakokeun teh ngawakafkeun teh nu pang awona. Ieu cenah bata ka masjid keun terusan masjid teu nunjuk ngabangun bari geus baleula. Kata potong jam kadang kan seri yang pukul tanya ya kadang kamasikin kamadrasakin ya itu ada kulkas ya terus teka anggo itu ada ka itu ada motor itu jadi kita kan gitu dok ya jadi biasanya ke non ya lembaga-lembaga dakwah itu kan lamun merete anu ya anu kirang saya nya motor geus omeaneun surat-suratan geus seberapa tahun ya, lumayan cenah itu gitu. Nah, jadi jauh sareng para sahabat para sahabat mah dugi ka Umar bin Khattab mah dugi ka harta nu pang saena pang berhar kata kasihna geus saya. Masalahna wa Nabi Hurairah ta katampiti Abu Hurairah qala sasauran ba'sa Rasulullah sallam Umar Rasulullah sallam kantos ngintun Umar ngirim Umar ala sedaqati pikeun nagi zakat. Jadi mun zakat kedah ditagihna bahasana ge wa'atuz zakah. Ya, sok datangkeun ku anjeun zakat. Jadi mun kedah didatangan. Jadi kana bab harta mah memang manusia mah rada hese. Atak kedah dicemput bola. Ditagihnya itu tapi urang Pak Yusuf tagih pangnungguan sadar da moal sadar-sadar itu tagih setiap bulan ieu tah itu karena aya lupa ya aya hoream tagih tiap bulan geus sataun kan aduh 100 sabaraha ngapain ayeuna minta diskon dispensasi gitu kan terus tagih ngapa-apa ya ditagihnya gitu kan itu panjang hadis yang panjang kenapa Umar dicuruh oleh Nabi sebagai petugas zakat karena mama ya, tegas besar di bawahnya ya, jadi memang anu nagi-nagi mah kedahayaan rada ieu lah keras-keras tadi nu hadis eta teh ya Umar teh nagih ka Khalid bahkan Khalid dipaksa gitu aya dua sahabat nu ditagih ku Umar teh Khalid kadua Ummu Jamil eta ilapdenya cumel gitu kadua sahabat itu masih ke termasuk Khalid kenapa ya karena Khalid mungkin merasa harta yang dipimilik ku anjeunna ya diwakafkeun fisabilillah dina jalan jadi alat-alat perang dan lain sebagainya gitu kan. Akhirnya ku Umar kekeuh kudu dikaluarkeun zakat. Nah, akhirnya Khalid nolak, nalika Khalid nolak, Khalid mengadu ka Rasulullah sallam, maka Rasulullah sallam ngadalu. Wa amma Khalidun anapon Khalid faqad maka satemena ihtabasa geus ngawakafkeun. Adro'ahu baju-baju besina wa atadahu jeung alat-alat perangna fi sabi illah di jalan ya, jadi maksudna harta nu tos diwakafkeun mah teu aya kewajiban pikeun ngaluarkeun zakat misalnya aya jama wakaf tanah wakaf kebon panunya sakitueun ini ya. Tidak ada zakat karena dia sudah diwakafkan fisabilillah. Nah, jadi Khalid yang akhirnya dilaraskan ku Nabi alaihi salatu wasalam maka anjeunna henteu ngaluarkeun nah naonnya tinu alat oge peralatan perang karena anjeunna memang berjuang kanggo di jalan Allah subhanahu kan itu anjeunna teh kan mustahik kana fisabilillah. Fisabilillah. Jadi pengertiannya Khalidnya didedikasikan
hidupna kanggo naon? Kanggo ya berjuang keur ngabela agama Allah Subhanahu wa taala. Jadi maksudna lah pangintenna jami-jami anu di berjuang jalan Allah teh kan harusnya dibantu. Ayeuna bukan harus dipersu. Pan isyaratna kitu nya, isyaratna kitu. Jadi kada aya beda lah ya. Kedaya sikap anu benten. Jadi sasohi mutafakun alai ta hadis yage aya kalimat ihtabasa. Ya, jadi diwakafkeun. Jadi segala peralatan-peralatan ya kalbat kuda jeung lain sebagainya eta memang kalimat tos diwakafkeun ya dina jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mutafak alai hadis riwayat Bukhari. Jadi di dia ayat kalimat ihtabasa, ihtabasa teh nahan. Jadi maksudnya ngawakafkeunnya itunya. Jadi harta-harta wakaf itu tidak terkena kewajiban. Misalkan pamir urang gaduh harta misalnya, harta simpanan itu kan selama setahun kalau lebat nisab itu keluar. Ya, ya. Keluar itu. Ya. Misalnya orang gaduh tanah ya, 20 hektar. Sok etang sabaraha baheula meulina. Misalnya misalnya 40 juta. Itu pun sama. Ketika sudah sampai setahun karena tidak digunakan keluar. Nah, jadi anapon anu wakaf mah tidak keluar. Kecuali kana keluar mah upami aya tijaroh, aya perdagangan perniagaanana bukan karena harta wakaf. Sajengna ikhwan fillah rahimakumullah sabada wakaf aina lebet kana babul hibah pemberiannya, pemberian secara cuma-cuma di pemberian mere nya langsung karena rasa dedeh rasanya itu disebut hibah kan aya istilah pemberian teh ya hadiah ya sama hadiah mah karena ada jasanya kan ya pak aya de aya hibah biasanya hibah mah maparin secara cuma-cuma tapi nilainya tersakedik biasanya mah hibahnya kan beda kan ada yang hibah sodakohnya kami hibah mah kan wah eh kami sodakoh mah nah, hibah biasanya pemberian anu sifatna ageng tak Allah sifatnya kan wahab ya wahab itu zat yang memberi ya, memberi secara cuma-cuma dan nilainya luar biasa. Tersebut salah sifat teh wahab. Wahab tinu hibah. Wahaba yahibu hibah. Nanti hibah. Ya, di ayat hibahnya ayat dana jurang ayat dana hibah. Makanya yang di depa itu kan dana hibah. Berarti ageng dana hibah. Tadi dia Ibnu Hajar ngalebetkeun hadis terkait sarang pamasih pemberian hiji putra hiji sepuh kanu jadi putrana. Nah, nyata Nu'man bin Bashir nya. Nu'man bin Bashir ramana pangeten Bashir nyata kantos meparin ya, pemberian nu ageung. Ani Nu'man ibni Bashirin katampi ti Nu'man bin Bashir anna abahu saestuna ramana ya atabihi Rasul salam kantos sumping bari sarang anjeuna nyanak anjeuna ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala teras anjeuna sesauran. Jadi kapungkur Rama Nu'man ya pernah nyanak anjeuna ka Rasulullah ya rek naon tah ieu ini saestuna singkuring nah hal tu tos maparin nikahnya ya ibni kapun anak hada ieu ulaman hiji hamba sahaya kanali anu dipimili kusimbun. Jadi meureun Rasulullah teh hoyong jadi saksi Rasulullahnya saksikeun ku salira sesuna abdi teh tos maparin hamba sahaya takapun anak ieu. Nya meureun sapados kapayuna daya fitnah jeung lain sebagainya. Kerasan budak nanti lain hiji gitu. Maka faqala Rasulullah sallam maka Rasulullah sallam tumaros akulu waladika nahasadayana putra anjeun
sakabeh anak anjeun nahal tahu mislahada dibere budak hamba saya siga nieu ari budak nu lain kabere. Jadi budak teh mulun leuwih ti hiji jeung 5 teh 10 ai mere ka saurang nu lainna teu kabere. Ya urang boga budak 5 mere boga motor tah kasih mah budak. Tah pas saksi kenya tah abi mesian motor kasih ari opatanana TKB kumaha tah. Nah pakola maka eta ngawal teh la henteu rasa ah kas ieu we kas ieu mah kieu-kieu bade nya aya langkung. Cik Nabi pakola Rasulullah salam maka Rasulullah salam ngadau farji hu cokot deui ya eta hamba sahaya hu eta jam cokot deui. Jadi ulah batalkeun. Jadi kengeng orang sadayana ngabatalkeun pemberian kengeng upami memang pamasi eta teh nimbulkeun kamadorotan, papasiaan, papacengkadan. Komo lamun mere ka budak. Budak lima nu dibere hiji gitu. Bere mobil gitu. Mun rek mere mobil limana? Mere motor limana? Tong dipilah. Pilah. Nah, ketinggal di handap aya. Aya mang ieu bakal aya konsekuensi kan di masa depan. Keluarga paanya nepi ka nya mung barang bere ka kota teh. Ya. Mun eta mah padahal mana teh bisa mere. Aya adi nama marere ge nya. Barang kalawatan geus tapi mana mambung nah. Urang ge baheula keuleutik boga kahayang ka si bapa. Di Kabul. Bahkan sungkuring sok bisik sok apa kana. Tesudi. Eta mure nya maksud Rasulullah mah eta. Ka meupeus. Eta tong aya beda ka budak. Pika aya gitu. Korota gering di antap eh. Ya setaya jamaahnya yang bermaksa dua teka didik agama tapi memang secara nanya biologis nanya psikologis nanya perasaan pasti gitunya ayah dan dendam tak kunaon ayana kolot kudu hade kabudak ya kolot kudu hade kabudak karena ya jasana tengke supaya urang nges kolot budak ngagedean bakal hade Allah. Ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah. Yaskeun wa filaf dini nari dina hiji riwayat maksudna sami masih riwayat Bukhari Muslim ya. Pantolako maka angkat ya, abi pun bapa ila Nabi sallallahu ka Nabi sallallahu alaihi wasallam liusyidahu supados anjeunna jadi saksi ala sodakoti yen kana pun bapa teh maparin sodakoh ka abdi. Jadi ngaja sumping ka Rasulullah, ya Rasulullah saksieni yen abdi teh maparin hamba saya ka pun anak ieu. Faqala so Nabi afa'al tahada naha anjeun ngalakukeun hal ieu biwaladika kulihim sakabeh ka anak anjeun ari anak nu lain dibere teh. Ya, gitu. Qala eta sahabat teh Rasul eta sahabat teh ngawalak lah teu Rasulullah. Jadi itu so Nabi ittaqullah singsian ka Allah wa'dilu jeng aranjeng kudu adil baina auladikum diantara budak-budak jadi tong bela beda pilih kasih sok sana aja mungkin dak budak teh sok ewe nya anu urang leuwih resep anu kurangnya tetep dina barang bere mah kudu ya sarua minimal kabere lah nya. Nah, teh tanimulkeun komplek. Paroja abi ataupun bapa teh uih deui cenah. Paroda dicokot deui dilekas sedekah eta pamere teh langsung taat ka nabinya dicokot deui terus ya teh dibikeun kabeh teh teu tuntungna mah pangentenya sigana meureun teu jadi meureun nya da pamerena aya hiji aya budak leuwih ti hiji. Amisah teu jadi. Aya dalil kengeh urang sadayana mengambil deui pamere sedekah atau hibah. Boleh. Boleh demi kemaslahatan terutama upami urang barang pasti ka putra
anu putrana langkung ti hiji. Pami putra langkung ti hiji nya sok bere kabeh nya. Ulah dipilah di pilih. Takkan kapungkur kitunya, bahkan ayeuna ge masih di hiji kampung hiji daerah mah ada pembedaan perhatian. Baheula mah lamun boga budak laki disakolakeun. Nya dijujurkeun, lamun budak awewe ah cukup we nepi ka SD paling banter SMP. Ayeuna kan ketika tuana teh beda sih. Nah, sadayana ge sami ikhwan fiddin rahimani rahimakumullah. Wa fi riwayatin li muslimin, riwayat Imam Muslim, qala fa asyhid sok saksikeun ala hada kanggo hal ieu ghairi sa ain abdi. Sumaqala terus Nabi ngadau aya suruka naha anjeun hoyong an yakunu kaayaan anjeun an yakunu laka fil birri sawaan maranehanna milampah kahadean ka anjeun sarua. Qala soreta sahabate, soreta sahabate bala sumuhun nyantos hayang boga budak teh harade ka anjeun kabehna teh. Cek Nabi cek ari sahabate sumuhun mun hayang falaida mere ulah dipilah-pilah. Jadi maksudna upami urang hayang diperlakukan ku putra terutama kengis kolotnya nis teu bisa nanaon kudu sarua entong dibeda matak nu ngabeda-beda mangke dampakna teh. Ya siga kasus nu tadi aya nepi ka ayeuna diantep kolot gering baca kurang banyak cara agama geus lah nu geus mah atuh bisa kitu cenah urang baheula dendam boga kahayang hayang anu hayang nepi ka teh dikabulkeun tapi aya adi urang mah cenah ayeuna itu ngabohong atak saur Nabi lamun urang hayang diperlakukan hade ku putra-putra urang wayangna ya nalika ya barang pasti teh nyakolakeun sakolakeun we kabeh nya masalah mampu jeung teu mah kumangke nya beuring mah beuri heula peluang gitu ya gitu. Penting berikhtiar heula kan gitu. Jang hampura nya sigana neng mah meureun moal bisa disakolakeun da kumaha atuh ekonomina kieu gitu ari lancukna sakola gak bisa gitu soke berjuangnya heula ya, jadi tekengeng pulah pilah seperti sepuh gerinya budak teh awedei ayang boga budak lalaki ipes misabra kali lalaki diperlakukan anak beda besok kayaknya itu panginten keliru salah ya. Nah, jadi fala idan taya hibahnya. Jadi secara umum boleh kengeng orang narik dari sodako atau hibah kengeng upami memang demi kemaslahatan kedua penginten orang itu kedah bersikap adil. Jadi seorang pemimpin hanya dia nah, seorang pemimpinnya sami ini kedah ada terutama di kulawarga di palapu kepala putra pangintenya nya adilnya dina hartos tidak harus selalu nilainya sama ya karena orang boga budak ngeji ya kuliah ngeji TK banyak disaruakan bekalnya semua ya, tuh nya tapi dalam arti seimbang jadi masing-masing kebagian hak kan dari kanyah kadeda mah pasti beda orang bakal lebih cenderung kasih ya pas ya tapi pami harapin itu harus ya seimbang lah nya mau itu dibere ya ge dibere mun sakirana aduh dibere ya diomongin ya lebih baik jangan ya gitu ya itu pengintennya ikhwan fiddin muslimani warahimakumullahnya jadi nabi ya karena memang nabinya makhluk yang dipilih ku Allah sajabi pangintenya ngadugikeun risalah kenabian hukum-hukum ternyata nabi ge memang pamidi nitenan mah nya jadi naonnya solusi lah keur urangnya dina ngayeukeun naon kahirupan sadidinten terutama murang ka
murang kalinya gitu. Jadi mangga mangga leres tuh. Bonus kanggo ya. Ya upami aya diskon pangetanya di tokonya eta pangetanya teu sawias. Nuhun. Jadi panginten kia, jadi pamaya jami katip non di amanahan kamu balanya, tapi biasanya mata ya diskonnya harga normal. Ternyata di nu paktana kadang sok aya sok aya diskon. Yang nu pokok mah kedah amanah, bini kita kedah di weekend ini kamu balanya. Ah, dah mumpung aya diskon itu mah tak apalin, kurang teh di tekeng, di tilap tekeng yang bunyi, tekeng yang bunyi. Jadi kurang sebagai non, ya anu di amanahan kedah amanah. Walaupun menginten itu mah kan terangannya dah harga normal. Jadi weekend day-nya pasti kendainya gitu. Iya ya diskon ya langkung karena mas sakian tapi kumargi aya sesuatu pasti kendai. Gitu. Ya, ya. Jadi ulah oh kembalilah itu nggak boleh. Komo nu parah mah kieu itu barangnya sakit tuh orang kerjasama jeung pembeli si penjual bona atunya bisa mah tinggikeun. Pastikan keamanan. Jadi pokoknya pastikan hanya tong sok riah lah gitu ya, aman insya Allahnya gitu. Insya Allahnya jadi tong sok ya muan main lah tong sok ya macam-macam pastikan. Nah jadi kayak upami urang sarena tos mulai didinya terbiasa mulai ngabiasakeun mulai tidak jujur ya aina kaituna kebiasaan es kebiasaan mah susah dirobah banyak terus jadi biasa mah susah dirobah tidak melihat siapa orangnya pamit terus biasa mah susah di tah kebiasaan di urang teh kitu di kita kan aya istilah uang tips. Eta di orang teh budaya-budaya uang tips teh harusnya dipangkas dihilangkan, terutama pejabat-pejabat publik. Ya, mana teh ngeus digaji ku pemerintah, ongkosna ngeus dibere, tapi nah habet menta wae. Cok ibu, ayeuna ibu hoyong keng bantosan diuruskeun ku abinya, meunang tetek-tetek, meunang kan? Nyawayana tubuhnya abi keur ngurusin ka itu kadieu. Padahal mana ngurusin gitu teh digaji. Takut saburang mereng es kebiasaan, akhirnya manehna teh nyangges gitu. Eta jadi budaya-budaya gitu emang kedahna terus hilang. Bahkan lamun bisa mah, mun diberege tolak. Tong lah daima terus tugas abi, kewajiban abi. Ya, tong narima, tong karena sudah kelamun biasa narima. Ya, di naiji waktu ayano pemerekan jadi nyelak tadi orang teh nukitu teh nges nya jadi hal-hal anulum lah padahan ya gitu nya kita pengen tanya mudah-mudahan agak mampatna kanggo urang sadayana subhanaka allahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik alhamdulillahi rabbil alamin.